كثيرة في أي موضع كانت ولذلك قال بعدهم لن كرنا من كنوا بل عبادة القلوب قال بعدهم ucap setengah ulama azratu min amalil gulub abdalu min amthalil jibal min amalil jawari tawizabat semut gang tetap saking birang-birang pegawaian birang-birang hati iku lewi utama ini mang saking birang-birang umpamanya birang-birang gunung saking birang-birang pegawaian birang-birang raga. Gole alaihi salatu wassalam lan ucap kanjeng Nabi kutetep ingatase kanjeng Nabi utawi rahmat lan salam cap ucap ing lapat rokatun min alimin utawi sarakat min alimin billah saking kang ma'rifating Allah iku kabdalu kang lewi utama min alpi rokaatin saking seribu rokaat min jahilin billah saking kang bodohing Allah zekarahu fil jami'in utur iya nawahi ngadis ing dalam kitab jami' wal nerji ila makun nabi sodadihi min al isyarah bijik balik insun sadaya maring barang kang anai kututu iku maring barang kang anai insun sadaya iku tetep galawan naturan nema saking isyarah barakulu urang kuari keur ngabahas tentang wali nu geus kanyahoan ku urang bahwa wali teh boga makom boga hal halna ieu beda-beda tergantung kumaha nu ngadorong ti dirina nu bakal nimbulkeun kana kharikun lil adat ahwal rabbaniya eta adalah allati tansha'u an zikrillah minal qulubil munawwarah wa an sibai mataharraka ila al-hadr nutimbul tina zikir ka Gusti dina hate anu moncorong eueuhna naonan di jero hate tengen hiji be Allah bakal timbul hal atawa tina ngadenge anu ngwarobahkeun sehingga menuju kana hadroh eta ge bakal timbul hal leng-lengan ekstasi tawa timbul tina ngadenge alatulahwi nyanyian-nyanyian terus menuju ke arah hadroh nunyaho hanya guru lah jang naklukin nafsu-nafsu nu aya di murid bareng guguru kahiji guru mursyid dipetakeuna bakal beda ku guru nu ieu mah kieu nu ieu mah kieu nu ieu mah kieu nu ieu mah titah cicing bae di masjid nu ieu mah titah ngagali empang nu ieu mah titah lempang lantaran dunyaho kada naklukeun nafsuna hanya guru mursyid geus urusanana hese moalnya urang mah sebab urang mah kakarak datang ka guru teh amil jurumiyah sorop alpiyah johar maknun belah dieuna jamul jawami ulah dituna deui atuh bangsa juman syamsiah ilmu musholahat hadis musholahat tafsir eta mah sakadar jang zohir urang belajar sholat ternyata di jero sholat mamawa nafsu naye nu ngomean nafsu supaya jero sholat bersih lillah hanya guru mursyid
Urang diondang ka unggal daerah dakwah titah ngajungjungkeun agama Allah, ulah aya muatan-muatan di jerona. Ulah hayang dibere amplop, teu hayang jang naon amplop eusina nu puguh ge. Ulah hayang muatan-muatan hiji we Allah. Ketika berangkat ternyata di jerona loba muatan-muatan, muatan duniawi, muatan jabatan, muatan dunia, muatan macam-macam di beresan, hanya guru mursyid nu bisa ngaberesana. Imam Harun, Raja Harun Ar-Rasyid ge hayang beres teh kudu eureun tina jadi rajana. Lengser we ngahaja. Abu Bakar Syiblis seorang gubernur kepangihnya na jeung Imam Junaidil Baghdadi hayangnya na guru lantaran leuleuki Junaidil Baghdadi ko tenang amat, sejuk amat. Datang sekali teu ditarima, datang dua kali hayang guru teu ditarima, datang tilu kali kakarak aya make aturan-aturan nya endeuk. Beneran lukna bener siap lamun make aturan-aturan siap eureun jadi gubernurna siap henteu siap pakaian eta nu baragus pikeunan aya di dieu pakaian geus aya tambalan malah lobaan tambalan jeung nu teuna daek kaji pudali keula lah keula sama rukumaha. Wari bagu guru batin teh make surat ondang. Didatangan ku guruna geus diondang sia teu datang, didatangan ku aing milu atuh sia ka torekat aing. Nu geus-geus ge asal nu milu ka aing maju usahana. Teu neuleuh sia, milu sia ku bedegong-bedegong teuing teh torekat jurusanna ka usaha. Bangkawarah jasa tah guru torekat kos itu bloon ablaul bloon. Iya tu lain jurusan orang dek nyaritakeun dunia berarti ekonomi urusanana. Ikih tamah dek ngabeberes manusia politik tamah urusanan istislahul ummah. Lamun dek istislahul gulub urusanana pisah jeng dunia pisah jeng makhluk. Pisah jeung nafsu, pisah jeung setan. Saha atuh nuduhkeun guru mursyid, lain haji mursyid cing. Guru mursyid. Teu meunang bebeja guru kos kitu mah lain diberita-beritakeun. Lain dirame-rame zikir unggal puting, illallah illallah illallah. Rorongsokan teu kos kitu. Sanajan norekat, sanajan zikir, motifna nu saha. Ditanya ge ulang aku, ditanya ge ente norekatnya. Ih, sok santu. Kajen ngabohong ente bengis pokona. Ulah kieu, ente norekat yeuh. Geus dua tahap anak. Alhamdulillah anak geus alhamdulillah, geus tereh masjid kebo asana anak yeuh. Norekat si kekebo urusan anak. Salah balila. Ruhani yeuh. Nuhun tak saha guruna kuari eueuh dina aya guruna pimurideunna mana samarukna kumaha geus deuleuh conto-conto Imam Ghazali deuleuh Imam Syafi'i tingali mazahibul arbaah guguru thariqahna belah dieuna tah Jalaluddin Rumi Bahauddin An-Naqsabandi eta nu sok disebut-sebut ku urang belah dina pisan di urang Syekh Nawawi sugan kacaritakeun Syekh Nawawi teh torekat henteu atuh biang torekat nya biang nya biang tuh Syekh Asnawi caringin apa bebe jatuh henteu tah ieu bae Abuya ditanjakan bebe jakaki Husen carita yang guguru teh ditarima sakali dua kali tilu kali kakarak beneran endek beneran atuh lepaskeun eta panjenengna mah ngagolek ngawayang atuh eueuhkeun eta wayang siap cek nyana abdi mah deuk nuturkeun bae oh kakarak di dinya sagala rupa kudu dicoplok-coplokkeun ieu mah bupati norekat
menteri norekat, hasil norekatna aman tina korupsi. Nukuduna mah ditangkep jadi henteu, lain jurusan torekat. Ngabebener batin supaya ulah hariaan, supaya ulah aya ujub, supaya ulah takabur. Engke dibere tahap-tahap. Saenggeus teh dilaksanakeun tahap-tahap, cirina bakal dibere. Engke ku guru ciri naek ieu di masyarakat kitu, ciri naek kadua kieu ke masyarakat kieu. Maneh mah ulah mikiran masyarakat ngan masyarakat bakal kieu, bakal kieu, bakal kieu, geus dibeja. Pola ngarana di mana geus mola bakal jadi ramuan-ramuanana olah geus jadi bolu. Ulah mikiran kukumah asal ramuanana beres bakal jadi bolu. Minimal bantat boluna. Pas kitu bae. Tuh. Nya ulah mikiran bolu bae nyeun teu. Hayang bae jadi wali, hayang berangkat henteu. Tah masarua bae jeung hayang sugih tapi teu melak pare. Dagang henteu ngalamun bae. Apa bisa sugih ku ngalamun? So trais. Mal bisa. Hayang bisa ngaji ngalamun, mondok henteu naon henteu. Jurik neo-neo sia datang. Mal bisa kok mau jadi wali, cacakan hayang bisa ngaji teu daek ngaji teu mondok atuh mal bisa. Kiai doakeun kula hayang mangkula hayang bisa ngaji jasa. Mondok henteu sia henteu. Naon tu gawe di pabrik? Ai sia. Kumaha ieu lalakonna? Hayang bisa ngaji mun kieu mah doakeun kiai duit supaya kumpul. Sia digawe, digawe kula di pabrik. Ah, babari teh ngadoakeunana. Asa ulah dahar-dahar bae teh sia. Kumpul keke duit. Babari teh kitu. Tapi ieu mah hayang bisa ngaji, gawe di pabrik. Ngaji henteu maksudna, kecuali bari ngaji lain masalah. Hayang boga pare teh tani mal beres. Hayang jadi wali atuh henteu berangkat atuh mal bisa. Paling ge ngalamun. Sama geus jelema hayang jadi wali ngalamun bae sugi-sugi kajunyana ngising bareng ngising di walungan rada deet. Pas ka hulu kuya ka kronggong kuya. Aju dibabawa ku kuya tai nu aing jadi wali itu. Tai aing bisa leumpang. Puguh ku kuya. Blon. Tadi jadi wali teh waduh mantak kuariba nu edan jadi wali tuh hese tah nu nyahona saha nu nyahona hanya guru-guru mursyid urang moal bisa boga guru lamun urang teu yakin ka eta guru teu yakin ka guru ngolembar ngolembar ka guru moal datang ka paeh moal bisa kudu yakin heula ka guru. Sebab ke di guru teh macam-macam tingkah guru teh. Lamun urang ngelembar geus boro-boro keur encan geus berangkat urang ngelembar ka guru. Geusan moal urang faib. Jadi kudu yakin penuh boro-boro keur bener keur salahna ge keur salahna tetep kudu percaya bae ka guru. Mantak Muhammadiyah mah ngebloonkeun ka tarekat. Wahabi ngebloonkeun ka tarekat. Di luar ahli sunnah mah ngeblonkeun masa cenah ka guru kos eta can nyao guruna atuh lain guru model Kiai Golka. Guruna teh geus usul ilallah anu nyana ngetes ka murid geus bisa jadi mah sebab nyanana geus teu kalimpudan ku nafsu geus perang jeung nafsu. Perang di medan laga mah sakeudeung sebulan, dua bulan, setahun, dua tahun, tiga tahun, beres. Nu paeh dihitung ku urang, saanu menang, dihitung, beres, geusan. Tapi perang jeung nafsu mati mimiti urang balik datang ka paeh teu eureun-eureun jeung nafsu. Beratan ieu, jihadul akbar, jihadul asghar. Itu mah jihadul akbar, itu mah jihadul asghar. Perang di medan laga mah jihad asghar leutik tamah, tapi ieu perang jeung nafsu mah urang kue ieu bisa perang jeung nafsu alhamdulillah. Plong bae ngeunaheun jasa awak. Kudang isuk-isuk aju kaluat neuleusi emba. Buat budak susuna bodo amat. Dideuleukeun bae ku urang. Perang na eleh. Perang eleh tangaranna tah eleh perang tah. Per detik eta teh kos kitu diitungna per detik jasa. Ya, menang geus tama salaya awe pereum, salaya pereum, sanajan sabeulah pereum, pereum, pereum. Menang nyana, dek mulai aya kandidat datang ka imah.
Abdi bade ngiringan iya pujaran bupati doana ngama. Terus kadi pangdukungkeun we abdi teh. Urang ningali di dieu. Nek didukung ku urang motivasina agama apa dunia. Ketika agamaan salah tadukang dukung teh. Kelantaran dibere duit sabaraha karepot dia teh bere urang. Kamari sabaraha kana? Pertama 20 kan? Terus kebelah dia naik ya ayah nilai jual lah kontrak biasa. perang eleh karena eleh perang takos gitu di torekat babari torekat pak ya ayah larangan asal larangan ditabrak munyana encan torekat encan atau nyana nges torekat batal hese amat ayah larangan aja syarat lagi ayah 40 eteteru dijelaskan ku mama bakri dina kitab torekat jitu babari ya salah mereka menyana mereka batal berarti larangan anak dirumpak jule sese kos gitu bahas ya lain sekadar zikir lain sekadar muatan zikir nah. Sehingga ada itu pendeknya ikhlaskan lillah dengan lillah ken jelema lamun pikiman nuntun jelema supaya rapi wudhu jeng sholat nah. Torekat mah nuntun jelema supaya ikhlas des ulah ayah muatan zikir nah. Ulah ayah muatan ngaji ulah ayam muatan berangkat gerak natu menang ayam muatan di luar lillahi sakit asal jana nungkin jelema di luar lillahi ta'ala batal norekat mun nyana norekat mun encan atau acak-acakan ke ditunya kos gitu ibadat nungtun lillah atau nu bisa lillah kudan nungtunnya jadi kajian kukuma gengges dah mamalakna dimana jelema nges terjun norekat kemudian muatanana di luar lillah ayah muatanana Allah mutukna leuwih dibatan jelema mikih sebab nyana nyaho geus dibere doktrin ku guru haju nyana kos kitu atuh batal meme asupna ge torekat mah beat-beat teh lain sasalaman sumpah setia teh naon nu disumpahanana bahasa beat teh ngaranna sumpah secara formalitas sasalaman teu kudu sasalaman geus lu endek dibeatna naon masalahna pandita aja heula sia cicing henteu ieu di pemerintahan abdi cicing kaluar beat sia ulah cicing di pemerintah dek tarekat siap beat ngaranna siap hiji sia dagang apa henteu dagang jang laut teh sia dagangna beli mobil ulah dibeat lamun sia dagang usaha jang li'i'lai kalimatillah tek beat sia magahan ngaji magahan bentukna naon yayasan naon maksudna yayasan keun kunaon abe bantuan babari teu meunang di beat ndek lillahi ta'ala yang nyaho mah nu mantak keras kabeh ge ahli tarekat badi mamana ge sebab nyaho rumus batal sia ngagungkeun agamana kos kitu mah wanieun nyaho rumus salah beat bae ngan sakadar zikir emang beat soekeun sungutna bisa lain kitu beat teh naon nu dibeatna kos Kanjeng Nabi beat Aqabah naon ieu nu dibeat ku Kanjeng Nabi sumpah setia hiji naon tinggal dina Bukhari hiji naon kitu ngaranna salat kadua zakat tilu eta beat ku naon kitu Aqabah beat Hudaybiyah ayat sabaraha beat teh sumpah setia naon ndek dicekel beat mah torekat teh beat tanya ku guru lain main asup-asupkeun sia kana norekat cicing geus dia perem pikir nyah bawaan ku sia murid ka dieu nyah bareng jeung aing norekat aju mungkin sasalaman make duit atuh ih make mahar bila perlu saurang 10 gram abi aing tereh ka jeung imah hayang ganti mobil bener kan pun mobil tarekat cekos gitu heran ayo mana beata mana beata sasalaman ye boro-boro tarekat atau beat urang bobogohan bae jeung sarwiti beat ngarana sumpah setia detik ini saya bersumpah kanda tidak ada dua di hatiku kecuali kanda gunung yang tinggi akan kudaki lautan yang dalam akan kuseberangi. Wow, omah irama tamaduh. Beat sumpah setia naon urang di beatna bahwa saya betul-betul 100% cinta kepadamu.
Tah asal engke aya larangan bae nya nanyaheun. Tah kan udah janji kita baiat bersama. Kok ngolembar? Apa itu ngolembar? Cinta kita aya baiat, aya larangan-larangan. Nah kuari mah ditorekat baiat, baiat teh nya nundeuk di baiat teh jeroanan naon, lain sakadar zikir. Ngomantak aya jelema asup tarekat, beres asup tarekat, asup muy batal. Norekatna batal. Lillahi taala batal. Ye, ulah sambarangan. Yo aing geus norekat tamat di ditu. Kuari baheula mah teu jadi muy, kuari jadi batal. Lain lalaga demi Allah batal. Maka demi Allah sagala batal norekatna jadi muy batal. Lamun nu geus nyaho moal daekeun, eukeur jadi muy eureun mun norekat. Mantak baru, kuari mah jadi berubah. Urang baheula mah gaul jeung pamarentah, gaul jeung muik, gaul jeung partai. Kuari mah henteu. Pasti ieu boga pagawean. Tanya ku urang, "Bu aing geus guguru anu-anu, bener ngaranna?" Berubah tina jadi tina urut jeung pamarentah, jeung muik, jeung partai, jeung organisasi. Kuari henteu. Emang teu meunang norekat teh can bisa mah teu meunang. Can bisa lilah teu meunang. Mun geus bisa leus. Geus bisa mah teu masalah. Sebab hati tetep mual-mual lembar. Gaul jeung pamarentah hayang kana dunia jeung jabatanna. Hiji Allah. Asup di organisasi bila perlu jadi kepala jeung ketua organisasina. Mulus. Nyana lai kalimatillah melalui organisasi dikaluhurkeun agama Allah teu hayang jabatan jeung dunia. Beres. Bila perlu jadi presiden teu hayang dunia jeung teu hayang jabatan. Dituntun manusia mengarahkan ka Allah. Oh, masalah. Raden Patah jadi raja. Syekh Syarif Hidayatullah jadi raja. Maulana Hasanuddin jadi raja. SBY jadi raja. Ngan tangkepen. Engke di borgol jeung Haji Pudoli duaan. Dihijikeun kade. Sial cek Haji Pudoli itu siang siapa? Teu babari yeukeur carita ulah sambarangan ngomong torekat laranganna beat beat baeta asal aya zikiran muatanna lain lillahi kalimata lain lillahi taala batal mun dibuat-buat mun poho guru istighfar deui cepet nyana melalui guru deui nyana teh geus bae ku guru deuk disabetan tadi ku kumaha abdi poho kamari teh ngayakeun zikiran di mana karapun zikiranna kamari. Oh, abdi teh nah, di servis pasti ku guru. Sihana naonana tu lain ngajak ka Allah, ngajak ka kos kitu batal. Rumus da deul. Numantak lamun teu anggeus ku guru torekat mah kos kitu kamalacin. Naon teh kamalacin? Naon eta? Bantu. Bantu boboro-boro norekat atuh. Dahar mantang ge bantu, gua da hitut doang. Sihana naon ieu? Sumpah setia teh sabaraha? Ditanya ku guru di norekat teh. Ye, sabarukna kumaha? Mandak deuleu Abah Ucu. Tilok ngomong-ngomong torekat. Allahu ya rahmu mantak mabruk ge ilmu nasieuneun gapanggih jeung RT ge. Lompat nyana mah. Di Banjar teu ngomong-ngomong torekat, beudeuk aya posyandu lalumpatan ka sawah. Deuk aya posyandu. Malah nanyakeun nyana ka santri aya posyandu sih naon? Belaga teu nyaho nyana. Posyandu teh naon? Berangkat ka sawah kabehan santri ditinggalkeun. Naon eta? Di jerona boga pagawean ka Allah beusi salah. Ieu mah ngondisikeun berapa dananya? Lalu diatur ieu geus. Anu ngatur aya kala di dieu. Teu beres. Nah, mantak nyaho urang larangan-laranganan. Ulah ngomong tasawuf, tasawuf bae. Aya speaker haram, aya HP boga. Sapeker haram, ai duit di pamarentah dicokok, larangan keras ditorekatna. Ndeuk-ndeuk teuing tarima, dapul bala, bikeun ka kotok-kotok nu pencit. Engke ge aya cara-carana tah mah asal urang asup ka torekat bakal aya cara narimana jang naon ulah diatung ge aya. Nu mantak urang teu nyaho encan asup. Geus asup mah bakal nanya mana laranganna jeung kumaha carana ketika larangan eta ku urang ditabrak urang teh lantaran teu bisa engke eta urang asup mentek ah sakadar zikir mah nihil tamang babari tamang kos kitu mah cara beat beat teh istilah di thoriqoh naon nu dibeatkeun
Atau maca la ilaha illallah itu gampang. Ya tukur hititah ke orang maraca bae. Maca bae. Aturan napas nak mah gampang. Tapi etak nu dibeat nak. Nah hanya guru mursyid lagunya. Kitulah ieu carita hese lantaran mararuncul torekat-torekat di sisi digigirku bloon-bloon teuing. Mengatasnamakan torekat Qadiriyah, torekat Naqsabandiyah, torekat Hopi, torekat tek-tek jeung bengekna bloon. Sangkilang zikir ulah mengatasnamakan torekat zikir bae sia indep. Puting-puting, oh zikir Allah, Allah, Allah kudu di sisi anu keur ngeri huntu. Cak nu jadi geus tolol, tolol. Nu zikir ditolol-tolol kan. Ulah wae mikiran batur sorangan bae datang ka mana kanikmatan zikir, sorangan bae heulana. Sorangan deuk kumaha ge ulah wae kajeng batur ulah ieu mah kakarak ge norekat 2 minggu geus ngajakan batur. Ya Allah, mun aing jadi presidenna ditangkap ku aing digantung. Jeung presidenna digantung, jeung aingna berarti. Artina naon? Hese. Harun Ar-Rasyid eureun jadi rajana, Imam Abu Bakar Syibli eureun jadi gubernurna, Imam Syekh Siri Sikti eureun jadi pengusahana. Begitu Imam Hanafi sarwa eureun jadi pengusaha, Imam Hanafi teh pengusaha ternama di Baghdad. Eureun heula. Ketika geus warusul ilallah karak metak deui nya. Bergerak deui Imam Abu Bakar Syibli di pemerintah. Bergerak deui Syekh Siri Sikti di usaha. Bergerak deui geus eueuh kahayang hiji ngaluhurkeun agama Allah. Eta norekat. Orang bergerak di ke pesantren nah. Nges ulah kasih si kagigir berangkat ibadah melalui pendidikan dia lillahi ta'ala ajak jelema ke arah Allah ulah pungkal pengkol iki cenah boga pengajian haju iya sok kumpulan di pengajian ngumpulkeun dana jang naon jang kematian sia emang deuk paehti heula ulah torekat teu meuna segala dana kematian segala tek-tek pake emang dititah. Ulah naon sebab ulah engke keur leutik mah nya teu hayang. Barang geus kumpul tabang saya 30 juta pake heula kitu ye. Duit hook ye. Jah ja nu paeh mah paling geus 1000 2000 pake heula. Norekat bos kitu. Tong rata ge se jasa anti. Cempalan dunia, dunia. Ah ieu keur carita hese na norekat lain sakadar zikir. Urang guru torekat ku ari mah babari neangan kut kitab nama. Beli fotokopi geus aya latifatul qolib latifatul ruh latifatul silat latifatul kopi latifatul babari bila perlu maling atau rekam tapi teu berangkat moalnya oh ka jerona ni kumaha mantak beat aya naon beat ieu Muhammadiyah teh teu nyaeun nya menyarekanan beat apa itu ada juga zaman rasul beat sekarang mah tidak ada teu nyaeun jerona nu dibeat teh naon. Mantak ke lamun urang can nyaho mah moal bisa. Nah, kakarak, sini lu min, sini min. Duduk di sini di depan gua min. Rais dan ter gua copot lu. Bejaan heula nu dibeat teh naon sabaraha kumaha? Engke ge nyana bakal oh iya bakal iya. Nah, ku teu nyaho urangna ngomong teu nyaho. Beat nyanana teu nyaho deui. Salah torekat itu mengkultuskan guru. Apa-apaan itu? Sini gimana guru? Nyana nyinggung Gus Dur maka itu nanti bagaimana guru? Gus Dur maka itu baik kan? Saya diperintah oleh guru. Bagaimana guru? Nyana kumaha guru baik berarti kan boga guru khususnya nama. Maju mundurna kumaha cekur ditepak cekur ulah. Kabari keur lengser cek guruna. Jangan. Ih, lima guru nu masih hidup hiji kene guru tarekat Gus Dur. Ya, lain Habib Rozak, lain Gus Dur. Habib Rozak mah dahenol bae zawiji zaujatan. Aduh, kemana ieu lompatna ya? Acak-acakan ieu mursyid dia. Ya Karim doh hese ieu keur carita hese jadi urang kudu nyaho hese abeh ulah nyaritakeun torekat isin kunu ku nyahoan urang pepencaan bae urang kunu bisa pencaan si tolol tah budak kuda-kuda na kus kitu amat ya pacer tah budak kuda-kuda na cak nu bisa ieu direngkas bisa ku aing sia cak nu bisa ieu torekat bae jadi muid direngkas sia teu kudu direngkas tah mah ngajungkel sorangan. Konsepna
jah norekat jadi mui, norekat jadi pemerintah. Nah, mantak bah anom disalah-salahkeun ge ku ahli-ahli torekat. Kulaon itu pamarentah diasup-asupkeun torekat. Ulah nyebut torekat, dipikir-pikir baik, tah baca, ulah ngatas nama torekat, asal geus asal nama torekat, berarti geus kebogaan aturan-aturan. Manya menteri diasupkeun torekat. Yo, tanggung jawab di hareupeun Allah, na kumaha pandeuk ngajak lillahi ta'ala. Nyanana kudu geus bisa. Ima keur carita guru-guru sa Pulau Jawa, Banten nu nyahuan, Garut, Tasikmalaya, wah, cikieu Suralaya jadi salah, salah ya, salah nu nyalahkeun teh nu nyaho aturan, nu teu nyaho aturan mah pajar hebat bae, aya deui, zikir di parumaan, cakna abeh nu kadeuleu Allah doang, pantau geuna abek kulunan, ge asal ngaburinya ibet, eta Allah. Dalilna Allahu nuru samawati wa ajada. Allah teh cahaya langit yang bumi soekeun. Budak bolon teuing. Setoreja teh saha guruna jeung saha muridna. Eta ieu kos ieu. Aduh. Ieu mah masa beungeut kos ieu karena ieu. Nu penting mah mengenal bae heula nyaho urang. Ketika urang neuleuh ka laut, urang nyaho jero ulah coba-coba. Sebab orang can dibere carana ngojay. Ulah coba-coba orang turun ke laut sebab can dibere cara ngojay. Besikia, aing mah deuk ngojay bae. Ebrak teu make baju renang. Ebrak makanya make samping atuh ka bawah ku samping. Deuk ngojay aya baju kerenangna carana neuk kumaha? Apakah ieu gaya tempurung? Apakah ieu gaya bancet? Tunggu jadi heula. Aduh, atau bagai engkog-engkogan. Nah, iya ge sarua. Deuk menghadapi laut torekat teh. Nyaho jero urang, ulah coba-coba sia. Deuk, berarti kudu guguru heula renangna, baju renangna. Abe engke kadeuleuna mantep amat teh budak renang. Bagus. Nu iya guguru, bagus. Soloyong. Kadeuleuna ge wih mantep. Ngeunaheun amatnya neuleun renang. Sebab menang guguru. Bisa 10 meter balik deui, ketambah deui 20 meter, ketambah deui silem kebel komo urang bugis mah. Boom. Sakali silem nyokotan duit pan di merak. Di kapal eta berjalan aku bisa ambil santai. Duit dicokotan segala dicokotan atuh berjam-jam di jero kumaha eta nang latihan. Menang latihan. Tah, kuari mah ieu laut sia. Jero, aing ge nyaho jero sia, deuk renang bae. Make bajuna mana? Make samping bae ke jubah. Asana, teri arasup ka jero sia ieu. Pajar jaring sia ieu. Salah. Nah, ieulah ieu sebagai gambar lainan kula, eta teh gambaran cek Imam Abu Hasan As-Sadzili. Jadi urang lamun endek neuleuh bae atuh di pantai, oh jajero balik deui. Cek Abu Hasan As-Sadzili, cek Imam Abdul Qadir, kos kitu dina kitab tarekatna. Lamun neuleuh jejero horengana. Sanggup sia ka ditu? Teu sanggup. Balik bae geus ka imah. Dongeng bae bahwa di ditu aya laut. Aya sia geus geus ka pantai mah doang. Aja sia ka ditu henteu. Geus sakitu. Jadi anu nyaho ka laut di pantaina doang. Moal nyaheun jero na sakumaha di jero laut aya naon ngan berita nu geus ka ditu nyaho. Kos kitu. Tapi lamun geus mah beus ya di laut itu mah kitu di jerona kieu oh kapanggih jeung anu tah nu berita doang mah ngabritakeun laut jero manggihan sia ka jero henteu eta engke jelema teh lah tu laut teh mah geus ka mana sia tu aing ka Merak geus sia itu ka mana eta ka Karang Bolong waktu ke tahun baru jeung Haji Pudoli mawa jahe geus dongeng dongeng doang. Tapi lamun nunggeus ka laut mah be ulah coba-coba cek nyana teh lamun endek sing bener belajarna lantaran di jero ketika aya lauk beungeunaan ke ketika aya lauk gede endek ngaleg-leg urang-urang kudu bisa engke ketika aya hewan-hewan anu galak di jero teh endek datang ka mutiara teh endek datang ka mutiara loba gangguan sebab mutiara aya nu ngagegeuh. Jadi nyalah bakal netas ya kudu bisa iyalah tarekat. Dah
Geus beat heula, asal beatna mantep antikeun ku sia dunia lempengkeun ka Allah, antikeun ku sia jabatan lempengkeun ka Allah, antikeun ku sia nafsu. Carana ngaleungitkeun nafsu? Dibere engke. Nafsu aya sabarubah, aya nafsu, aya hawa, aya tiba. Tah, beda-beda engke carana. Aya nafsu naon nu biceunan dina nafsu, aya hawa naon, aya watek. Tah naon tah watek nu kudu dipiceunan? Watek teh di mana-mana aambeuan hayang seungit, di mana dedengean hayang nu merdu, di mana dedeleuan hayang nu indah, di mana-mana barang dahar hayang nu lagat, eta kan watek jelema. Tah eta teh piceunan nu kos kitu, watek-watek kos kitu teh tah. Di mana-mana peuting hayang sare watek manusa. Di mana-mana ngaji nundutan watek ngan. Eta kita micin lalu karari itu bisa sia teuleum ka jero. Teu bisa sia, awas ngambang sia. Asana di dahar lauk cucut sia. Di dahar lauk cucut tah ieu norekat haju jadi mui, tamah lain ku lauk cucut tamah. Tamah kurajungan geus beak. Dibagenya kurajungan tah engke mah lamun aya jelema nu norekat haju jadi mui, beak kurajungan ieu budak. Babari bae lamun urang nyaho rumus. Mantek sing ade. Mun urang norekat teu jeung ilmuna, beak kurajungan. Ngaji ka mana nya? Aduh Gusti. Carana beda-beda tergantung kumaha nu aya di dirina sesuai jeung pemberian guru. Na ieu mah nu kamari nyanyian-nyanyian teh ternyata horeng mengarah kana ieu diri geus senja. Tah deuk ka Mekah cek manehanna deuk ngahususkeun bae pepegatan jeung makhluk jeung dunia. Di Mekah deuk ka Allah tak eta tea jelema nu handap keneh, padahal deuk ka Allah mah teu kudu di Mekah, di urang ge atuh ja Allah mah eta-eta keneh. Sekali urang bertobat di urang jeung di Mekah akur bae, eta mah urusan zahir, deket Baitullah, deket Sofa, deket Marwah. Dia ayah Hijr Ismail, dia ayah Hajar Aswad, dia ayah Zamzam Zohir, tama. Lain goreng, lain ketika ndek urang mengarahkan hakikat, lukas gitu mah piceun. Ndek ka Allah doang, hiji. Di Mekah jeung di urang Allah na eta keneh, di kota jeung di lembur Allah na eta keneh. Allah nu kasipatan wujud kidam bako mukhalafah lil hawadis qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudrati radat ilmu hayat sada eta keneh. Saru. Sugan wujudna di Mekah mah jeung wujudna di urang beda. Wah, sia bahaya sia. Akur Gusti Allah mah. Atuh urang sujud di Mekah ka Allah, sujud di dieu ka Allah, mantak dibagi. Aya tempat sujud, aya tempat kiblat, zahir jeung batin. Kayak kabagi tilu bakalna. Aya kiblat zahir Mekah, aya kiblat kalbu, aya kiblat ruh. Beda-beda. Geus urang teh diajar tarekat bekos kitu tah. Ilmu-ilmu nah heula digambar awak urang, digambar sabara lapis, digambar kakara. Endek sia ieu. Namun endek silakan. Kakara endek, bener, bener. Beat. Sumpah setia. Set. Tereh kajadi. Baca heula shalawat. Ya, baca heula ieu, baca heula ieu, baca ieu, baca ieu kakara ujung nang ka zikir. Mulai. Perang jeung nafsu. Perang jeung tiba heula jeung watek. Peuting urang biasa na hayang sare diperangan ku urang. Hudang. Hudang, hudang. Perang ka urang perang awalan ta jeung watek. Perang awal jeung watek urang teh datang ka mana coba perang urang teh tah. Sedangkeun perang eta mah timimiti berangkat datang ka bae. Perang nu eta mah terus bae. Begitu dahar watek urang teh hayang useubeuh. Perang biasana sapiri dua atau batal eleh perang maksudnya batal hantu tamam eleh perang biasana dua piring sapiring heula biasana sapiring setengah heula hayang nanungeunah bae ieu sungut teh ieu didinya aya tah daging ayam daging kemudian gepuk dan lain sebagainya teh nupang teh hayangna diri urang naon di nupang teh hayangna nupang teh hayangna teh teri nu kos paku kakarak didinya perang heula jeung watek. Dewek dorekat ku wae. Ieu mah barang norekat haju lalintu. Ekeur dikajaokeun hese. Ulah sambarangan di lembur urang beusi aya nu ngaku-ngaku torekat jeung ngajak ulah. Ulah ieu mah maksudna kos kitu ulah. Ketika engke urang digerakkeun mah ku Allah atuh dibere kuat. Ieu
nyimitir sepeula, aja diberi hayang, aja diberi daek kuat. Atuh mah urusanna Allah, tinggal kumaha ngazam urang sejak urang endek henteu ka Allahna. Ulah agak-agakan. Namun endek endek henteu henteu sakali. Tarohanana norekat mah nyawa. Nyawa tarokamu tarekat mah nu mandak Ki Halaj bono di urang teh sakara. Siti Jenar dibono. Masih loba kene guruna Gus Dur mah dibaleum. Guruna Gus Dur mah di Bagdad dibaleum nyana mah. Tarohana nyawa. Oh masalah kos kitu penting agama lu. Hiji bae nu mentak Imam Syafi'i asupkeun ka penjara. Hiji oh masalah. Imam Ghazali, Imam Bukhari ditarik dina kuda nyana mah. Ah, benturan yeuh sirahna. Eta teh nu ngarangkum hadis Kanjeng Nabi. Ketika geus asup jana kana torekat geus susul ilallah goyang di negara Afghanistan. Tangkap cek raja teh eta baheulak tu ka bakuari. Tangkap seret mentak sabab mah teh kecarita sabab Imam Bukhari benturan sirahna jeung batu-batu ketika diseret ku kuda. Jehe, emang kumaha eueuh masalah kan dirina teh Allah. Urang mah tadina Allah datang bae duit. Allah. Datang bae mobil masih kena grease teh. Tah, katilu kali mah. Dulur sadaya hidup. Hidup. Ya ditorekat kos kitu ting bating. Sial cak aja kudoli ka aing nyinggung. Ieu keur carita hese. Keur carita hese torekat eta nya. Jadi eta mah lamun urang kulah pilih eta masih handap henteu salah ngan minal ulama ilmujtahidin. Walau kana minal arifin lamahtaja ila zihabi makkata. Lamun nyana min jumlatil arifin moal kudu butuhun berangkat ke Mekah bal ibadatul qulub. Balik tah ngibadah hate ieu mudha'afatun tertikal-tikal di mana baik ge bi'adhafin katsira ieu maudiin kana di tempat mana baik akur baik jeung ke ngeunaheun baik di mana baik ge ahli tariqah mah sebab zikirna lain ku diuk lain hate gol engke terasa misah di jero awak teh sakumaha bisa di non kitu ngaranana di endut-endut roh teh jeung awak bisa misah tak ketikanya nak ayah gangguan rapat deui tengenahan sholat tengenahan zikir tengenahan maca Quran kalau mungkin misah dia trek eta kakarak satu dimensi engke dimensi kedua trek dimensi ketilu dimensi keopat dimensi ke... nah lamun geus dimensi kegenep disebut indra keenam geus di mana awak di mana ruh di mana eta caritana kumaha eta geus kos kitu perasaan teh kos kitu. Geus nu ngomong teh ieu, nu ngomong hate mah zikir bisa, ruh bisa zikir. Kok bisa kos kitu hese nyaritakeunana? Tamas sebab perasaan. Urang ayeuna kajenting ku kumaha ge keur maen cinta-cintaan keur dahar ka ditu bae. Nginum ka ditu tuh bener bae ka dijama pan. Emang sia mah karasana eta doang meureun. Eta kakarek soal cinta-cintaan. Tapi lamun ku urang ke dipelajari seetik dirasakeun ku bakal karasa oh jahe nikmat geus tu kos kitu bang ke salatna ge terasa lain dirina asa ku Allah digerak-gerakeun geus bae capek geus jana mah salatna ge cukup 2 rakaat bae tapi mundel zikirna ge teu loba-loba tapi dibandingkeun jeung zikir nu ribuan na ieu masih istimewaan manehanna mentak kadieuna walizalika golaba.